Wilujeng enjing pemirsa, ngunaan keterangan sim kuring sapara kanca bade uwi deui di sela-sela kagiatan. Sareng abdi, Dwi Apriyani, anu baris ngadugikeun beja anu pang anyarna sareng temu takhir. Ping 29 November 2023. Pemirsa, siswa SMA berinisial S, tatu sakujur awakna sanggeus ditabrak ku nu tumpak motor. Kanyohoan nu tumpak motor kabur, tapi kecekel ku nu numpakeun motor sajen nu keur ngudag. S nuker lempeng takaha jadi tabrak ku palaku balukarna korban tatu radaparna. Nafisa saksi anu ninggali kejadian eta mantuan korban dilarikan ke rumah sakit anu pandeketna. Kejadian ieu lumangsung jam 16.00 28 November 2023 di Jalan Kemang. Lima gitu. Ada yang tabrakan. Kunaon eta kunaon? Sareng kumaha kayaan korban ayeuna, rekan urang Ica aya di dieu. Halo Ica, kumaha kayaan di rumah sakit ayeuna? Nuhun, wilujeng enjing wi, ayeuna kayaan di atas teh rada rame. Abdi atau sareng keluarga korban jeung saksina. Hayu urang sarengkeun ka saksi. Ngan ukur vlog-poean ujuk-ujuk kadenge aya tabrakan jeung ninggalina lewat kamera. Tapi anjeun sabelumna kenal henteu jeung korban? Oh henteu, abdi henteu terang korban, tapi alhamdulillah korban sadar sareng kurang kenal. Anjeunna oge hatur nuhun. Abdi teh mainkeun HP we di trotoar. Jeung abdi teu sadar aya kendaraan motor anu lagi pisan nabrak abdi. Anjeun terang pelaku teu? Jeung anjeun ngagaduhan kasempatan ningali beungeutna atanapi terang motor pelaku? Asa wau, tapi teu yakin saha palakuna. Resma kaayaan korban tiasa disebat sae sabab anjeunna ngalaman luka anu cukup parah nyaeta dina suku sareng lengan luhur kusabab terabakan anu anjeunna alami. Korban oge kalempar. Urang nyuhunkeun doa mugia singkirkeun lakas cager serta palakuna sing enggal katewak. Sakitu wae laporan abdi bade dialihkeun deui ka Dwi. Hatur nuhun. Hatur nuhun Ica. Ta pemirsa, kanyohoan motif palaku teh lantaran kaganggu ku korban anu mindeng nagih hutang ti manehna. Di mimiti kuring geus ngarencanakeun pikeun bales dendam ka S sabab kuring terus ditagihkeun ku manehna. Jadi nalika kuring ngarasa waktosna pas kuring tabrak we. Sakitu anu kaceritakeun ayeuna abdi Dwi Apriyani sareng sadaya awak anu ditugaskan angkat. Hatur nuhun, wilujeng siang sareng pendak deui.